Ya, ku non turun. Percuma naik ge tanggana leutik teuing. Ku tinggal turun naik, turun naik terus. Ku tinggal oles naik, turun naik terus. Ku goyang kasih keluar ku punya jurus. Dia mulai bikin-bikin dia kalbu lu. Supaya dia rencana bisa. Gung, ku non turun. Percuma naik ge, ku dukungan. Den, ku naon turun? Percuma naik ge anu mandi. Ku naon gung, turun. Percuma naik ge mun geus di luhur mah sok poho ka babaturan. Tinggal turun naik, turun naik. Ku tinggal oles naik, turun naik terus. Ku goyang kasih keluar, ku punya jurus. Dia mulai bikin-bikin dia kalbu lu. Mang, kunaon turun? Terus menang mangga. Itu yuk, ayo, ayo. Bagi duanya. Dua, baik juga.